Sawihan deui naon ari gunah teh? Sora anu hijil tina liang biru bari panjangna dua hangka. Cirina pangna kedah ngange panjangna dua harkat lamun maca innal ladina gunahan cenah gunahan ciri gunah teh dianggap lamun panjangna dugi kana dua harkat anapon sanajan ayeuna kaluar sora tina liang irung tapi panjangna teu dugi kana dua harkat eta mah can dianggap gunah sanajan dina hakekat namah eta teh aya naonan aya gunahan da gunah secara umum mah gunah teh nya eta sora anu harus nungahieung nya dekana irung halus. Yeah.
Semoga dibuka Quran surah Al-Baqarah ayat ke-6. Terus kepenak ayat ke-6 teh innalladzina kafaru sawaun alaihim lirin dirinya sawaun alaihim aanzartahum am lam tunzirhum upami kia tugikeun la yu'minun kahiji liren dina sawaun alaihim atanapi dina aanzartahum oge innalladzina kafaru sawaun alaihim aanzartahum dirinya atuh terus wihandai aanzartahum am lam tunzirhum la yu'minun mangga sareng layu